Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng patepangli sareng Ibu Dina Pangajaran Bahasa Sunda. Kumaha daramang siswa-siswi sadayana? Mudah-mudahan aya dina kaayaan sehat walafiat. Siswa-siswi sadayana, ayeuna urang diajar materi ngeunaan kecap pangantep. Mangga, ayeuna perhatikeun heula dina layar, aya sempalan carpon. Mangga, perhatikeun heulanya. Hah, na kunaon indung maneh tetis? Nya. Geus saminggu ngaringkuk nage. Nyeri bobokong cenah mah. Lapur euy, ari emak gering teh. Taya nu usaha. Nu mata, bulan ieu mah uing can mayar SPP. Wah, kenae dapat jajage tarana roskeun. Ya, saterasna. Gerahun euy, daerah najan teu ditanyakeun oge. Mun aya mah hayang gerawe sok mayar. Ngarah jongjon. Ah, hidup atus merhatikeun tadi aya sempalan tina paguneman carpon. Tah dina sempalan tadi aya kecap-kecap naon? Aya kecap teh, aya kecap mah, aya kecap bae, aya kecap oge, sareng aya kecap we, nya. Tah anu tadi teh, kecap anu tadi teh kaasup kana kecap pangantep. Naon fungsina kecap pangantep? Jadi kecap pangantep teh pikeun ngantepkeun bagian kalimah anu dipentingkeun, nya, atawa menguatkan atau menekankan gitu nya. Naon we anu kaasup kana kecap pangantep? Aya teh, aya mah, aya bae, aya oge, aya wae, we, deui, keneh, tea. Nya, pamana suka dangu nya. Abdi mah, tah. Abdi mah urang Bogor kitu nya. Ayeuna urang tingali contoh dina kalimahnya, mangga perhatikeun dina layar. Kuring teh rek meuli cau ka pasar Johar. Aya kecap pangantep naon? Teh nya. Anu kadua, kuring mah moal milu ka Purwakarta. Aya kecap pangantep naon? Aya kecap pangantep mah. Anu katilu, kuring bae anu indit ka Kuningan mah. Aya bae, aya mah. Anu kaopat, kuring oge isukan are kulin ka Curug Cipurut. Oge, ya. Nomor 5. Kuring ka Panawangan. Manehna oge ka Panawangan deui. Aya kecap oge sareng deui. Nomor 7. Kuring mah anyar keneh balik ti Pangandaran teh. Aya kecap mah, aya kecap teh. Nomor 8. Basa kepada larang tea, kuring bareng jeng Mang Ujang. Aya kecap tea. Tah, kumaha siswa-siswi sadayana dugi ka dieu. Malahan ya, dina bahasa Indonesia ge kadang dina paguneman bahasa Indonesia sok diselapan kecap-kecap pangantep anu saleresna eta teh asalna tina bahasa Sunda. Misalkan, aku mah apa atuh tuh. Aku mah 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 mah. Nah, eta teh disebutna kecap pangantep nya, menekankan atau mentingkeun hiji kalimah gitu nya, sapertos kitu. Kumaha siswa-siswi sadayana ngartos dugi ka dieu. Jadi eta pembahasan atawa napi penjelasan ngeunaan kecap pangantep. Sangkan hidup leuwih ngarti deui nya, sangkan hidup leuwih ngartos deui, mangga ayeuna kerjakeun heula latihan soalna. Kumaha cara ngeusina eusian dina titik-titikna make kecap pangantep. Wilujeng midamel, mangga tingali dina layar. Thank you.
pelajaran dina danget ayeuna. Tong hilap di like, komen, sarang di subscribe nya. Hatur nuhun, tepang deui di video-video salajengna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.